Tah, nu kieu nu matak beuteung bureut teh lain malak-malak teuing. Naon ari sia tangkurak? Heuh ngemil nu kitu ke nu matak teu karasa teh ngagedean we awak. Yah, si hayang teu. Hayang teh aing keur diet cirit. Ah, diet aya nu hayangan syukur henteu mapaduit teuing. Hulu di bejaan teh gancang sakeun ngemil kitu mah ngagedeana. Oh nya, heuh cirit tah tingali. Mengandung 20 kilo gula. Anjing 20 kilo. Hah? Masih kena normal berarti nya? Normal tangkurak sia normal. Hah? Kumaha gitu? Ari sia menang meuli ti mana ieu sirit? Ingat udah ngeunah daang we. Naon eta maneh? Mie? Hulu geus ngadang gula kena mie nya sia mah. Naon gitu? Karbo sia teh karbo. Yeuh tina mie teh mengandung karbo. Kelapodi urang cek Google-nya. Mie mengandung karbohidrat 68 gram tuh. 18%. Ari mana ka mana? Nyokot sanggoek dang jeung mie. Hah? Di sangguan min? Meh warag. Warag beki gede tuh meureun karbona. Da ngeunah tuh. Lain ngeunah sih teh bedul aing karunya ka maneh sebagai babaturan wajib ngambejaan. Pasomang.